Patali Jengeta Satuan Lalu Lintas Polres Bandung bakal nindak kalawan tandes oknum anu aup dina kegiatan balap motor ilegal di wilayah hukum Polres Bandung. Samalah sajumlahing lelewak anu remen dijadikan tempat balap motor dijaga ku personel polisi anu dewegan ku personel Satuan Sabhara. Kanit Patwa Satlantas Polres Bandung Ibda Sugiharto Nandesin dina bulan puasa kiwari rea rumaja nu ngalakonan balap motor ilegal di sabeuraha jalan utama di sakuliah Kabupaten Bandung. Upamana wae di Jalan Raya Al-Fatusadu, Jalan Raya Soreang, Jalan Raya Banjaran, turta di sawatara jalan utama sejena di sakuliah Kabupaten Bandung. Pihakna nandesken remen udag-udagan jeung oknum pelaku balap motor. Padahal meh saban poena reng-renganana ngalakonan patroli kalawan maya. Jelaskan kami juga bekerja sama dengan Polisi Sabara untuk mengantisipasi supaya tidak terjadi kecilingan dan di plotting pada jam-jam rawan demikian, Pak. Pihakna bakal ngabogan personel anu bakal disaegakeun di sababaraha leuweuk anu remen dipake balap motor pikeun nyinglar balapan liar anu dinamprona remen mucungkeun kacilakan lalu lintas sarta ngunyangkeun kaharenghengan di papada masyarakat. Rezitia Prasaja, Bandung TV.